kembang silalatu. Nazaruddin Azhar. Maranehna make topeng jalma suci, terus nyampoyong mabok di jalan nu teu pernah dilampahkeun kaum sufi, dina sajak nu nyamarkeun kahadean. Halodo nyaliara tina rea lantaran ibun tutung di menit awal carangcang tihang kapulen aspal kakal, batu-batu mireng gedik lengkah lian timongkleng. Manuk-manuk tutung jangjang tekung si mibanda jomantara, ukur bisa nyayangkeun nyawa narerembet kawat regang besi leuweung nu leungiteun impian jeung inspirasi. Kebon atawa pasawahan hejo ngemplo nu bisa jadi perlambang geus jadi banda sawarga sagemblengna, sarta di detik nu ngalih di ieu nagri kembang silalatu tingkole nyai beuki kerep dina tungkep haseup ngeluh tina tudurukan iman. 2010.